bati hanjata. Puguh gemantak betah, hirup segala ayat teka kurangan, bru di juru, bro di panto, ngalayah di tengah ima. Gedong sigrong mobil ngadangong, pamajikan gelis rancunit mantak kayung yun, anak lalucu jadi pang beberah hate, pangkat luhur pikaseraben batur, mun kongang ngaliwat kabeh pada tungkul, sakudu namah geus leuwih ti cukup. Tapi kitu tea sipating manusa, teu oleh ngarasa kurang jeung kurang. Dunya lir ibarat cai laut, beki diinum beki hanaang. Lamun teu gancang sadar diri bakal tilebuh, behna harta pangkat jeung jabatan ukur tipuan. Hanas diusahakeun bebeakan, beut geuning akhirna jadi siksaan, sabab teu dibawa kana kataatan. Bati hanjaka di akhirat sakabeh.